Mitra anu mulia, kumaha dara mang sadayana? Alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangdu ati para wargi. Tiasa mancen tugas nuraskeun hanca dongeng kamari carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan. Para wargi sadaya, ieu dongeng bagian ka-16. Hatur kasugrik Om Dangu Mang Jaya wilujeng hatur. Wilujeng ngadangukeun bae. Harita teh rukala parantos lebet kabui samali parantos gelut Mitra. Tarung sareng salah sawios jago di eta bui nu katelah Harman. Harman antukna para mitra sera bongkokan kumaha terasna dongeng mangga wilujeng ngadangukeun. Beki bunga ayeuna mah teu ngarasakeun jeung siun. Tapi asa jadi jago lantaran geus disambut ku surak nu matak ngabungahkeun kana hate. Tapi dina kaayaan kitu panto aya nu muka sup aya sipir tiluan sarta tiluanana gancang ngadeukeutan ka nu keur ngariung. Sanggeus tepi haok nyentakan ngariung. Aya naon ieu teh wayah kieu geus riributan? Da teu bosen kana garulu teh? Naya hina pisanya diwara hese dinasihatan bangga kudu kumaha tuh maraneh teh nah kudu dicepretan jiga sato cik atuh mikir apan maneh teh manusa cek sipir anu jangkung gede bari ulak cangkeng panon molotot kasarerea sigana teh para mitra sipir ngerasa keheul dumeh di barak eta rame bae jep sarerea jempe Harman gegerungan beuki kadenge. Kalayan tekunu diparentah nulobaan munur ngajauhan. Sakabeh panon nariteup ka sipir nu tiluan srog. Tadi ngarekan teh maju, ngadeukeutan ka. Hanya bari muralang bangun gemes. Kunaon si Harman? Wayah kieu geus gegerungan. Apaan biasa nama sia anu sok nyiksa ka batur teh. Tapi nah ayeuna bet sia anu gegerungan. Kunaon ha? Sipir muraleng ka Harman. Aduh. Hampura apa? Dicari ama sasembrak. Kadua sacoblok kuntu alungger kabeh. Letah panas irungnya nyautan. Aduh. Tulungan ba, tulungan kuring. Ya hulu asa bejad. Cik Harman bari nangkep sira. Tapi kasih pirmah tengah reret-reret acan, manehna kalah muringis bari tungkul. Nara rasakeun kanyeri, ker babaturan anak saruri, tapi haok disentaku sipir. Jempe, sia, sanunita seri? Sipir nanya bari molotot.
Atuh sarerea timbalieur teu aya nu bisa ngajawab. Da memang teu aya nu nitaseuri Ari Harman harita norowéco sorangan. Kukutus sagala dicaritakeun siga nu ambek kapegung. Ambek nyedak tanaga mindek, karukala hayang males tapi teu aya kakuatan. Lantaran geus tilu kali kabeunangan bae. Sedang rukala barang serog sipir datang ge manehna milu mundur jeung nu loba. Tenemungkeun dirina atuh anu dihareupan ku sipir teh Harman we wungkul. Tilila pok sipir nanya. Harman, naon sia teh ayo caritakeun ka kami? Aduh, hareup gelut kuring di bawah. Ye sirah meni lieur, jawab Harman bari tetep tungkul. Sirah ditangkep ku dua leungeun. Gelut. Gelut jeung saha sia teh? Apaan sia teh tara eleh gelut biasa nage? Tapi naha ayeuna gegerungan siga nu nyari huntu? Cek sipir siga nu panasaran. Harman rada bingungin lantaran karu kalah canya hongaran. Dapubuh cangkung sisilih tanya ngaran. Kalah kangah hilakin gelut disangka narek menang. Pok Harman ngajawab. Buka dupal. Buka gelut yang saha kuring deh. Cek Harman bari ngarewet sakedung terus tungkul. Gerba baturana selesiri andui. Malah harita sipir geseri lantaran jawaban Harman tepubu. Pok nu tadi nanya nyarita deui. Tepugu sia waong kotas gelut tapi teu nyaho anu ngagelutanana. Asa teu kaharti teuing. Sigana geus lieur sia teh Harman. Pikiran rasakeun tadinya ngarah ka rasa nyeri hulu di babu ku batur. Sugan isukan jeung saterusna siang. Moal naon teh ngagelutan deui ka batur. Wayana kami moal nulungan. Dabongan siap bandel pisan deuleu. Cek sipir bari terus ngareret ka baturna nu duaan. Anu direret mere isarah ku unggeuk tanda satuju kana carita ari baturna. Geus kitu mah taya diri nyarita terus bae sipir nu tuluan baralik deui. Tilina panto geus dikonci. Geura sarerea surah. Harman beuki nafsu beungeut meuli geuneuh tapi teu bisa naon-naon ngajentul bae. Bari ngararasakeun ka nyeri. Ari rukala gancang nyampurkeun deui bari nyarenge pok nyarita. Harman, kunaon maneh dapat gegerungan si hayang dorok-dok? Atau hayang dicabok? Atau hayang disogok tikoro kuramo? Sina molongo? Tetela jangkung badage teu becus naon-naon sia teh. Ceuk rukala bari geuk biuk jigireun Harman. Robaturna dariuk ngalingkung meuni rekep biuk padu tuur. Sakabeh panonutup karukala jeung Harman. Renghap Harman narik napas panjang. Manehna kacida gemesna karukala. Tapi geus teu wani akhirna Harman usaha satekah pola. Pikir lirian. Beureuy kakeuheulna pok nyarita leuleuinakeur. Geus euy. Ulah diteruskeun dulu teh euy dewek narima kalah euy. Ieu mending urang ngobrol we. Bari ngaran maneh teh saha euy? Ceuk Harman bari ngareret karukala. Bari takir nyerenge semu bunga. Pokruk kalanga jawab bari neutup ka Harman siga nu hayang tegas. Eglah teu naon-naon ari kitu mah. Ka hayang maneh. Sabab tadi ge nu ngajak dulu teh maneh. Kami geus lumpat di udag bae. Da kapaksa maneh di babu ku kami. Bisi maneh teh nyaho ngaran dewek teh rukala asa ti Gunung Pariu. Jadi tempat nu kawentar sanget. Loba jurigna jeung loba maungna. Tapi dewek betah cicing didinya. Tah kitu. Ngaran jeung asal-usul dewek teh. Ngarti maneh beurit? Cik rukala nyarita si Galung Haja ti Pararugu. Ngara Harman keuheuleun. Sakapeung nyebut dewek. Sakapeung nyebut kami. Ari ka Harman nyebutna beurit. Raye ceuli Harman meni eceuy hate mah memang keuheu. Ti tadi ge ngan geus teu wani ngalawan. Wah. Ulah nyebut beurit ayeuna mah euy sabab dewek teh boga ngaran nu asli. Nyatana katelah Harman keur we nu tadi mah ulah dibalikan deui euy. Sabab dewek teh moal nyebut teh cucurut ka maneh. Lantaran ieu mah geus nyaho ka ngaranna maneh teh. Jadi maneh teh rukala nya. Heuh deuleuh ngaran dewek mah rukala. Tapi ulah munah maneh atuh ka dewek teh lantaran teu sopan teh. Sing mikir atuh. Alana kudu nyebut naon atuh? Harman molotot bangun teu rido. Sebut den rukala. Jawab rukala bari seuri atuh geur sarerea seuri. Tapi aya geuning ngajebian sedengkeun Harman meni ngahuleum. Palungan buroleng karukala telila pok nyarita. Dan rukala, hehehe. Sadumpang, itu pantas ngeran rukala make aden mah.
Mengaran Harman pantas make Aden. Sebab dengang kena wirahma, dengang kena kegecerik, kena dingin kumane. Den Harman tupan alus, cek Harman bari nyengir. Gerasa rarea seri, tapi ditungtungan ku ngajebian. Malahin ngancunan segarupa reketak Harman bawin. Meliba ketut hasil ngebungit antepati alus teh bukir serem, jeng matak pika gilain, pok nyari tadi. Eh, batur-batur. Mandongahina euy kieu-kieu turunan Raden sia deweke. Di dieu sagitan sote baheula mah dewek teh turunan Raden. Pira kumana teu nyaho? Cek Harman bari molotot. Berang dijawab, usarerea meuli bareng jiga di komando. Henteu teu nyaho. Kulima nyaho ge Raden Botrok. Cenah teracek teu sejen meuli gandeng. Rei Harman nafsu. Jung nangtung tapi hiuk kepleungeuna ditewak ku Rukala. Terus ditarik di kahanap atau rempayak brek Harman diuk deui. Kulilak matana ngahurileng ka Rukala. Nyeh Rukala siri semungahina. Pok nyarita leuleuy pisan. Yeh, ulah kitu atuh Raden. Moanya ya Raden babarian napsan. Cicing di dia tuh, ayeuna mah urang ulah urang merebutkeun ngaran nu make Raden lah. Sok urang tarung jeung dewek. Cik Rukala bari neuteu. Huleng Harman ngahuleng. Sanya nama memang keheul ka Rukala teh tapi tetep teu wani akhirna pok ngajawab. Yeh, ulah kitu pekwe Raden wampihan kumane. Dewek mah teu butuh ku Raden teungeunah di lebokna. Dewek mah keun bae teu make Raden ge sok teruskeun ngobrol teh euy. Nya kajeun ari kitu mah. Da dewek teh butuh ku Aden teu butuh, sabab lamun minang nyebutnya Aden-Aden kena. Sedengkeun Aden-Aden teh ih apan maung teh deh. Nyaho mane si Harman maung? Cik Rukala para mitra sadaya. Bari neuteup ka Harman geur disambut ku surak ka baturna. Hah? Harman maung? Nanggap maung ka aing kurang ajar sia. Kumaha ningahina ka aing hayang dibabuk sia teh Rukala ku aing? Ih hayang sok atuh geura babuk. Kebuhun mane ku aing ditiru. Kuna narek ditia dirius, ya bubuk juga samal. Jawab Rukala bangun teuning. Memang manehna keur nemongkeun wawanen, lantaran didinya mah teu bisa sabar. Sok pada nakol jeung bat pada ngahina. Usah kamana wae ngomong teh ieu mah kieu euy. Lamun bener-bener maneh teh penjahat sajati, sok geura caritakeun lalaku nu karanapan ku maneh. Da kumaha mimitina pangna bisa asup ka panjara. Besok mau kayam, mau nog, maling cau atawa maling pawajikan batur. Sok ceritakeun ka dewek. Nada kanyahoan ku sadaya. Tumuh baturan geus di poloho hayang nyeraon euy. Cek Harman bari nunjuk ka baturna nu keur ngariung. Nyeh Rukala seuri sanggeus rada lila pok ngajawab kalayan tenang. Dek, atuh boga lalaku. Tapi ngan sakadar ngalakukeun hiji pagawean nu matak ngarugikeun ka batur. Teu pira lalakona mah ukur ngaduruk imah basa lembur, modaran jelema sawidak. Sakitu kasalahan dewek mah. Kumaha kaarti kumane Harman? Cik Rukala bari melong ka Harman. Kebeg Harman ngarenyag pok ngajawab. Sawidak teh para mitra 60. Salawe 25. Salawe 25 ai dua lawe 20. Aduh para mitra. Salawe para mitra 25. Salikur para mitra 21. Ai dua likur para mitra sabaraha? 22. Kuaing ngitung ya. Salawe para mitra 25, dua lawe 50, sawidak 60, dua widak para mitra 120. Upami salikur 21, tapi dua likur ngan 22 para mitra rieut ye. Tilu likur para mitra sadaya sabaraha? 23. Ya hitungan ya para mitra. Mas, kirang-kirang masak sesah diapalkeunan. Tapi da sepuh urang baheula langkung pinter badan ayeuna para mitra. Batang berudak ayeuna. Kita kuhitung gitu ge. Ih hebat atuh. Mangga urang teraskeun. Mun teu asup rasio cenah. Mangga urang teraskeun. Ke leuwih ka mana tadi teh nya? Abi aya sawidak teh ada mangga. Teu daek mana? Teu daek meduna gitu ka harti dewek mah. Ciga tuh oi ulah bari mandun sia ngobrol teh. Nu bener weri jeung dewek mulai campuran purahul pira ku modaran jelema sawidak asup ka dieu.
ari mane, eling teu si Herman. Ongko sia nanyakeun ka aing. Tapi dijawab ku aing teu percaya sia teh. Burung sugan sia mah. Teu percaya nyarita jeung maneh mah perkara nu naon teh? Itu bae lah. Percaya teu na mah. Teu paduli dewek mah. Cekruk kala bari silih reret jeung silih toel. Tapi saya nyarita para mitra, opinan. Abari jamedud sedeng Herman mahuleng semu kaget. Sedeng batur-batur nasilih reret jeung silih toel, tapi saya nyarita. Teuing kaget, teuing teu percaya, atawa teuing kumaha, da eueuh ngomong. Masyaallah. Thank you.
kedapan maka ayah didinya jempe. Si Harman menghuleng ruka langa jentul bari ngalamu. Nusejengan ukur ting polohok sigan kuna kutenu. Muka denge ting nareng hap nanu ngambekan bae. Sanggis radalila pok Harman nyarita deui. Kukaju nari gitu ma dewek nana jangan tengar tigir percaya we kamane. Seterusnya manik di aku jadi bala dewek di dia. Serta bisa bebas ngelakukan naon bae. Bisa dilakukan di tempat serta maneh rek dijen wakil pimpinan di dia. Kumaha kaharti kumaneh rukala? Itu teh tekah yang dewek itu ge. Ah, tekaharti dewek mah sanggup boga anak buah. Sanggup boga pemimpin dewek mah yang hidup bebas sesoranganan. Yang bisa bebas segarupana teh yang mikirin kedudukan. Teh yang ngawasa kabatur mangsa bodoh teing rek kumaha kumaha ge. Menjadi pimpinan dia. Dia mah sipir jeung kepala buyi. Cek rukala meni tegas pisan. Kuleng sareang ngahuleng numpang parna nama Harman. Sabab kakara harita mangih jelma nu jiga rukala. Lila-lila pok nyarita. Namun maneh mung jadi wakil ku dewek diangkat jadi pemimpin dieu kumadae keuy. Kula bodo sia batur mah hayang. Paduli teuing batur mah da bisa menyawa misah raga. Hayang jeung tujuan mah beda nganu jelas aing mah sangeuk jadi pemimpin. Dipimpin sangeuk deui pokona mah yang hirup bebas. Nurutkeun ka hayang dewek sorangan ngan lamun aya nu ngaganggu ku dewek pasti bakal diwara. Lain hartina hayang jadi pamimpin dewek mah nyawa berukala beuki tegas. Harman ngahuleng pok nanya semuka ge. Jadi disebut pamimpin ge mung nya. Mung dewek mah nanaonan mimpin kudu kitu patut barina ge. Naon tujuanana naon maksudna jeung naon untungna? Keun bae nu jadi pamimpin di dieu mah para sipir, urang mah rakyatna naon salahna deuh. Cek rukala bari muraleng ka Harman. Darita tandas jeung tegas. Teuing ngatengarti dewek malah. Bangsa bodoh teuing ari moal narima mah. Aing dewek rek nanya ka sarerea, rek milih saha mimpin teu euy? Cek Harman bari neuteup ka baturna nu keur ngariung. Cek kayan jempe baturna eueuh ngajawab. Tapi lila-lila mapok salah saurang rada wanian ngajawab. Kurima satuju karena caritaan rukala. Cik salah saurang baturna Harman. Atunya sejen jika dikomando breng kabeh ngajawab satuju. Rai Harman ngerasa era terus merungkut ciga plastik kaduru. Red karukala pok nyarita deui. Rukala, tak gitu guring oi jadi tetela. Jadi kukute caritaan mane, yaitu hiji bukti yang mane dianggap hiji pemimpin. Kumaha dalamun geus kieu, rek kumaha karep mane? Kieu Harman, kita tadi ge dewek mah sanggup disebut pemimpin. Tapi lamun caritaan dewek rek digugu, daya halanganana. Dewek mah bungah nu aya, ngan lamun aya naon-naon kudu tanggung jawab masing-masing. Ulaya basa nemuleuhkeun ka pemimpin, da kitu we cek dewek mah. Sok geura aruling ka ditu. Apa tadi ge basa dewek kakara datang maraneh teu keur ngajalan tuwa bari ngalamun lain? Cek rukala bari ngareret ka baturna. Teu kudu dua kali marentah buriak sarerea bubar. Terus tinggal leos nurutkeun ka hayangna masing-masing. Sigana ngarasa bebas ayeuna mah teu aya nu ngahalangan. Sabab jigana bae Harman biasana harak jeung telenges harita mah ukur bisa unggut-unggutan. Bari nangkeut tuur saterusna prung we rukala jeung Harman ngobrol. Sirih tukeur pangalaman duanana teu jiga-jiga tas mengusuhan lantaran duanana akhirna mah sadar yen manehna teh sanasib pada-pada boga gelar napi aya di banceuy. Ieu carita urang gancangkeun sabulan leuwih geus kaliwat rukala geus teu ngarumas deui aya di panjara. Manehna geus wawuh jeung sakabeh para sakitan nu sakamar di dinya. Malah jeung sipir geus wawuh rukala tai anu ngaganggu. Malah Harman oge jadi sobatna, lamun aya naon-naon sok babarengan. Dina hiji poe Harman keur lalangkarakan dina ubin, bari matana kucap kicut neuteup lalangi. Sawangan leupas ka alam bebas, sedengkeun raga badag ngagoler di jero panjara. Kitu dirukala harita teh keur ngajentul bari nangkeup tuur, panon molohok kana tembok bui nu rada anggang tidinya. Lamun dipikir saliwat matak nyeredet kana hate. Lantaran geus ngalaman unggah balewatana sarta teu bisa bebas liar, pipikiran rukala harita keur kumalayang balik deui ka alam katukang. Kabeh bruh berehna rembongan malah akhirna mah inget deui ka baturna nu katelas sileunyai. Inget deui ka Indra nu dianggap hiji pengkhianat ku rukala.
Ingat kaki sarunu dianggap hiji panghalang kana maksudna. Ingat kabah wihara nu dianggap hiji cukang lantaran nu ngakibatkeun dirina asup ka jero buih. Mungguhing jalma saraka jeung poek hatena dihukum teu lain eling, lain tobat, lain mawas diri tapi kalah kana namahan dosa. Namahan kasalahan jeung namahan hukuman nu leuwih berat. Sabab sajabati raga badag nu dihukum, batina ge dihukum ku perasaan sorangan. Nu teu narima kana kadar, teu narima kana kasalahan. Nimbulkeun rasa ceceub jeung dengki ka jalma-jalma nu dianggap nyilakakeun ka dirina. Manehna teh sadar yen nu nyilakakeun ka dirina teh kalakuan sorangan. Manehna teh sadar para mitra kana hal eta. Tarasa anu sarupa kitu kalah namahan hukuman pikeun dirina sabab ngarasa teu bebas lahir batin. Akhirna rukala tuluy nyarita. Waduh. Setan denangan tapi ka iraha aing dipanyara teh. Sapoe asa sabulan, sabulan asa sataun, lamun sataun asa sakumaha ramjadol teh. Teu geura bebas lain hayang ngulangkeun ka nyeri ka jalma-jalma nu jadi cukang lantaran. Awas si aing ngawapoho ka si Indra, ka si Saruni, ka si Wihara jeung nu sejejejena. Dibabad sia ku aing kabege. Halah, tapi ari nasib siri nyai kumaha nya. Rukala ngomong sorangan si Ganusiwa, dua peureupna diacung-acungkeun. Panon bolotot kana tembok, rupana burahai beureum matak paur. Untuk kekerot nahan amarah, kaayaan kitu. Sacara teu dihaja kareret ku Harman, nukeur atuh renghang. Harman narik napas panjang kuniang hudang lalaunan. Katayap ngadeukeutan Rukala. Si Ganu asa-asa tapi panasaran, sabab dempo Rukala nu bangun gemes jeung ambek. Terlila gek Harman diuk hareupeun Rukala terus nitip kana beungeut pok nanya. Keur mikiran naon Rukala, jiga nu keul pisan euy. Ceuk Harman mata nanya na ati-ati. Manehna ngarasa sieun bisi Rukala kasinggung hatena. Renghap Rukala narik napas panjang pok ngajawab. Kieu mikiran nasib dewek teh euy. Hayang kabur ti dieu sabab ari ngadaguan dibebaskeun mah. Nyaw tinggi raha bebas na sabab hukuman dewek lila oi. Cek Rukala bari tetap heuteup kana tembok anu luhur. Benteng nu kacida kuatna nu moal mungkin bisa dibobolkeun. Oh kitu. Nah tuh. Ari sarua pisan jeung dewek oi da kitu hayang dewek e. Mun bisa mah hayang kabur tapi kumacarana oi. Bener Harman. Rukala meni curingak asa aya batur keur pakukumaha. Ayeuna mah rada marah mah terus nitip ka Harman. Sumadak dewek hayang kabur lah. Dalila ngadaguan bea kukuman mah buat ting kabur kolot modar-modar manden sigana dewek. Harman ngajawab bari ngagaroan sirah nan gundul. Terus ngaharahuh narik napas panjang sigana ngarasa lewang jeung honcewang. Manehna geus teu betah cicing di panyara. Sabab saha jelmana atuh daek cicing di jero buih. Cacakan jelema jahat ge mungin, komo ieu nu waras. Tah syukur ari kitu mah. Ayeuna dewek rek nanya. Yeuh, ka ilain. Lamun kitu kaayana dewek jadi gede hati. Aya harepan bikin kabur. Sabab geus jelas ari sorangan moal bisa, kudu aya batur euy. Tapi ulah wakal geruh kanu sejen bisi Rusia udang bocor. Akhirna kapanggih ku sipir. Tak gitu. Apaan contohna si Aron jeung si Manan? Manehna meni jiga nu bener-bener kapok. Buktina menurut ka sipir ngahormat jeung alus kalakuanana. Manehna moa burung eling jeung aya niat babalik pikir. Tak gitu. Tah. Pokona mah. Kah jalma nu kitu teh pikeun urang bahaya sabab si Rusia urang dibejakeun ka sipir. Kumacak ulah wae kegeruh tapi maksud maranehna ulah diganggu mangsa bodo teh deung rek babalik pikir mah. Da mana kitu ge manehna teh geus nungeun di buih meureunan. Da kitu heula euy teu prewek mah. Ceuk Rukala nyarita ati-ati pisan. Malah teu waleh luak dieu sieuneun aya nu sejen nu ngadenge. Ari sabab hiji pasualan geus lain Rusia ngaranana. Lamun geus kadenge kutilu jelema, Rusia paling loba kudu dicekel ku dua jalma. Kitu ceuk pamikir Rukala dina deungeut harita. Ngadenge caritaan Rukala,
Harman meni ungut-ungutan tanda nangarti geus kitu mah pok nyarita deui. Sebat rahasia mah para mitra kudu ku saurang sakana. Ulawak ka dibetuskeun. Aina duaan jerang atuh tata sok aya nu cang ngaceh para wargi wae atuh ngaso heula ngaso ngaso.
nyarita tuluy nyarita. Harti euy tapi kumaha carana euy? Cingge saya ilham atawa acan? Ajan can buku waktu nage ari rencana mah taya salahna. Nyeta kapikir euy, dewek. Can kapikir ting kumaha carana yeuh lantaran tembok buih kacida kuatna. Yang kacida luhurna udewek geus disawang diteulik keneh. Namun tema yang kabur hiji-hiji jalan kudu ngaliwatan jalan hareup. Ka pintu gerbang utama ngantang tu kudu ngorbankeun tanaga jeung kasalametan. Sabab kudu nembus penjagaan heula sakurang-kurangna gelut atawa ngintip penjaga. Tapi keneh ulah salempang, engke dewek rek mikir nu asak. Mana bisa kabur kalayan salamet. Jadi tenang-tenang heula, ulah rusuh teuing bisi matak cilaka, cikeruk kala. Bari ngareret ka Harman nu direret ukur unggeul. Terus ngahuleng bangun bingung. Harita obrolan teh bener-bener daria pisan. Dina kaayaan kitu para mitra kolotrak soran muka panto. Kebegeru kalajeng Harman ting rarenya jep dua nana jempe. Terus ngareret kana panto, rai panto muka. Sup ayah hiji jalmanu asup kalayan paksa. Lantaran katempo disurungkeun tak-tak ngaku sipir, terus eta jalma teh asup. Rup para mitra panto ditutupkeun deui reg kakara asup teh ngarandeg. Lantaran nangtung hareupeun panto bari luak liu. Siga nu kakara hudang sare rarasaan asa ngimpi. Sabab kakara hati asup ka jero panjara. Siga nama tahanan anyar. Rukala barang breh nempo kanu kakara asup meni am ngagurubug bakat ku kaget. Sabab mua kasamaran sana janu kakara datang teh huduna gundul. Jelas katempo napisan keuritan beungeut. Gero rukala ngagero. Sugai. Waduh, oi sugante mau apa ngidoi? Paingan tadi dewek inget wae ka mane, horeng teh bakal tepung jeung sobat, kumaha geur oi? Rukala ngorejat hudang terus semuru ka Sileunyai. Harita geus diputuskeun kun wajib. Sileunyai kudu dipanyara dibanceui, sanggeus diayakeun rupa-rupa papariksaan. Barang Sileunyai ngadenge anu ngagero manehna, ngareng-ngarenjang. Tapi samemeh sadar karena kaayaan Rukala geus ngarontok mante. Kunaon kalamulok, poho deui ka dewek? Si Rukala teh, dewek teh. Sobat maneh nu baleto katangkep ku Aki Saruni? Cek Rukala hideung ngabejakeun ngaran. Da memang saliwat mah bakal pangling sabab sirah Rukala ge gundul. Pangawakan rada begang jeung panoncara lompung silenya meni bunga. Wah, bagja euy. Bisa tepung deh genian hari sugan dewek lain mana oi aduh. Syukur oi dewek kes bingung dari Thailand terang kakara asup ka dia. Maca ke Rukala? Cik Sileunyai bari napakan tak-tak Rukala. Nih Rukala seri. Hehehe cager oi. Menjadi sangsara di dia mau oi lah. Dia bisa bebas yuk ah. Kurang diuk di itu. Cik Rukala bari nuyun Sileunyai ka urut diuk tadi. Sedang didinya teh para mitra ayah Harman keur colohok mangkadu. Sebab can ngarti kana naon-naon nu kajadian, Harmon mah can wabuhun ka Sileunyai. Gek Rukala diuk kitu de Sileunyai, pok Rukala nyarita ka Harman. Man, teu ngaran Sileunyai euy. Sakumaha nu dicaritakeun ku dewek teh teu heula. Sogeureun ngeunakeun euy. Teu kudu ngeunakeun ku peureup ka Sileunyai mah. Sabab manehna mah loba maneh moal kuat teu leuh. Gek Rukala bari nyunjuk ka Sileunyai. Palon molohok ka Harman. Oh, iya ngaran Leunyai teh. Mungkin itu ah jadi loba baraya ya. Loba balad mungkin mah ngenalkan kuring Harman. Harman ngajak sasalaman ka Sileunyai. Gap ku Sileunyai di tampanan bari nyarita. Syukur. Kuring Sileunyai sobat medok Rukala. Dikungsi ngaributkan pagunungan bariuk. Hari anjir ke selila di dia. Bogo weh di lama ke hampir setahun. Malah lewih buah numatak menikis kesel kuring mah. Ayah gera bebas. Mungunnya ayah batur genu anyar lah. Sugane urang bisa silih bedaan. Harman sakitu kakara tepung meligis congah pisah nyaritan. Sigan geus wawuh lila tapi silihnya ayah mah kagetu. Kakara lantaran nempok paromana Harman bangun marah mai. Kada tangan maneh na tupok nanya. Gege-gese dengar di dewek yuk. Naon sebabnya anjir nyarita gitu. Naon maksudnya. Sigan bunga. Katamahan batur teh cing terangkeun sakalian. Cek Sileunyai bari leutu. Tapi Harman can kaburu ngajawab lantaran teu kanyahoan datang. Batur nanurea geus datang murudul. Terus ngariung dirinya siga nu hayang ngabagiakeun Sileunyai. Brek sareda dariuk kalayan tartib.
daya ribut atawa gandeng sabab sieungeun kuru kala jeung ku Harman. Dupo kaayaan kitu pok Harman ngaharewos ka silu Nyai. Urang terangkeun dina sejen waktulah, ceuk Harman bari ngareret ka silu Nyai. Silu Nyai unggeuk tanda nangarti rukala pok nyarita ka sarerea. Eh batur-batur tak ieu nu kakara datang pamimpin dewek ti Gunung Pariu. Hiji jago nu mulai tandingna. Sok sarerea munjungan. Cekrukala bari nunjuk ka silu Nyai nu ditunjuk seuri. Arangkula silu Nyai nu biasa liar ti peuting. Silu Nyai hideung nyebutkeun ngaran urutan ti kukur. Atuh ti kudu dua kali marentah sarerea cungcung munjungan ka silu Nyai. Ari tamah kaayaan tenang jeung tartib. Teribut kawas kadatangan Kurukala sawatara waktu ka tukang. Sanggeus sarerea sasalaman geuk biuk deui. Nasukur batur-batur. Tadina mah balad urang teh damahan, nyatana hiji jago. Nu katelah silu Nyai nu tadi geus kadenge ku maraneh kabeh. Silu Nyai hiji jago mulai nu bisa naningan, bisi maraneh teu percaya, sok keur ngacung. Urang adukeun ayeuna keneh itung-itung perkenalan. Aya nu wani eueuh. Ceuk Kurukala para mitra neuteup ka sarerea. Tapi baturna eueuh nu ngajawab caricing kalayan tenang. Pok Kurukala nyarita deui bari marahmah. Hahaha syukur atuh. Mun kitu maraneh teh nurut ka dewek sok ayeuna mah geura ulin. Lantaran ayeuna mah waktuna ulin. Peupeuriheun keur waktu digawe teu bisa hoja. Yung misah deui. Ulah riungan kieu bisi dicuriga ku sipir. Rukala nitah bubaran ka baturna. Daya nuwani ngalawan buriak sarerea bubar ting koloyong ningal kenutiluan. Aya nu ngadapang, aya nu lalangiran. Aya nu diuk bari nangkep tuur mumar lamunan. Aya oge nu panco jeung baturna ngalolobana mah tinggoledag dina ubin. Bari ngobrol lalaunan kabeh ge paromana teh nu berag. Sasat jadi sakitan moal aya kabunga. Ari Rukala jeung silu Nyai katut Harman harita. Ting serenge seuri lantaran ngarasa bunga ayeuna bisa ngobrol kalayan bebas lantaran baturna loba jarau. Sok terus geureuy panasaran dewek kieu aya naon rencana dewek sirina aing ngamimitian nyarita. Kieu tadi kuring jeung Rukala geus badami rek ngarancanakeun hiji pagawean pikeun ngabebaskeun diri tina panjara. Lantaran geus teu betah cicing di dieu. Eta rancana can aya ilham muhade. Teuing kudu kumaha carana supaya bisa laksana. Ari ayeuna bet kadatangan ku ngaran silu Nyai. Atuh sugan we. Ilham muhade cing ku kudu kumaha ye. Kuring teh ngarasa bunga sabab aya batur keur badami. Da jeung sejen mah teu wani bisi bocor. Ceuk Harman bari neuteup ka silu Nyai. Huleng silu Nyai ngahuleng. Manehna can bisa ngajawab lantaran lelembutana ge can kumpul kabe. Ari-arina geus ditanya kitu ku Harman, tilida pok ngajawab. Perkara maksudna nulis ka harti euy, syukur boga kahayaman. Tapi perkara carana moal bakal bisa mere ilham. Dewek ge, lantaran boro-boro mikiran eta pangajian ge cajajeng kabe. Da ku lantaran kitu keur bae urang tuna heula. Gampang. Lamun aya waktu urang pikiran deui leuwih asal. Ayeuna mending urang ngobrol. Ngobrol nu sejen kami hayang ngadengi heula lalakon nu tumiba ka Rukala. Sabab geus lila papisah ari papangih bet di panjara. Apa teu alus teh madak sedih jeung madak gemes. Da kitu ayeuna mah. Ceuk silu Nyai bari ngareret ka Rukala. Ngareret narik napas panjang bangun seunggah ari Harman pok nyarita mun hanya kala waktosna kabujeng saya. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung nu judulna nya eta balik ti Nusa Kambangan didongeng karangan Ki Leuksa dina bagian ka-16. Mudah-mudahan enjing urang tepang deui dina bagian ka-17. Sapunyere tegak simpai paturai patepang deui nuju jeung pantun bae.